Orang lanjut cerita saya aya nu panjang sareng lebar mah teu tiasa dibuka secara umum sabab kula pribadi henteu narima carita anu panjang sareng lebar tinu kaduh caritanana urang singgetkeun bae di dieu. Kacaturkeun ari bag-bagan anu dibedar di dieu tos seueur cariosan nu mirip-mirip terutami ti dongeng-dongeng tina agama, cerita-cerita tina riwayat-riwayat Kanjeng Nabi Muhammad oge ti ulama. Mung kukula bahasana dijudulan ku hawa murni alam raya. Ari anu di pamrih nyata topik fokus dan ibadah teh diantarana bisa jantan penyegaran jiwa raga sa anjeunna tina kenging pahala oge eta aya langkungna. Jantan anu asli cahaya anu murni hawa anu murni etana tos disiapkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala di alam anu itu. Laras aya dina saririnten ku urang karaos kaendahan kasegeran cahaya sareng hawa murni ieu aya dina 4 kalimat pancer. Hiji bumi, 2 cai, 3 angin, 4 seuneu. Pancar nu kalima nyaeta tutuwuhan. Kadituna diringkes dina 3 kecap nyaeta mangal, mungul, sareng mungil. Nyatana hawa ti lautan, hawa ti gunung-gunung, dataran atanapi pagunungan, hawa ti panon poe, ti bulan sareng ti bentang oge ti mega. Karaos dina enjing, karaos dina mangsa tos hujan, karaos dina situasi suasana pegunungan sareng suasana pantai anu endah, karaos jantan kasegeran kana jiwa sareng raga, nunjang kana lahir sareng batin. Upami kasawang endah gunung, endah piluweungan leres endah, mung upami disampurkeun mah dini aya 2 rupa. Kadang alamna seueur, anggap we alam putih sareng alam hitam. Bener gitu. Kadang jadi tempat siluman, tempat satu hewan, sareng sajabina eta wajar sifat pagunungan. Geus kudu kitu alam dunia. Sedangkan nu asli hawa anu sae mah tetep ti langit nyata ti Baitul Ma'mur. Mung upaya nunjang kana eta kedah dibarengan ku wadah. Contona teh pasujudan nya. Masjid-masjid, di masjid sabeudeureuna kedah aya taman, aya naon. Sami nunjang kana hawa anu seger. Upami tempat ibadah di tempat nu rame keur ngeunaheun. Tempat ibadah di tempat maksiat ayana lokasi maksiat kurang ngeunaheun oge sami. Itu contona mah kada seimbang. Jadi intina mah anggar kada aya keseimbangan hawa murni kasegeran di urang sareng penampian anu ti itu nu disentralkeun di Baitullah. Anggar kumaha ge urang butuh tutuwuhan, butuh taman, butuh keindahan, butuh karapihan alam dunia ieu. Butuh kasegeran. Contoh anu paling gampang eta waktos Presiden Soekarno kapungkur naik haji, nginep di Padang Arafah nu kayaan sakitu gundulna, sakitu panasna. Presiden Soekarno ngaraos karepotan, kapanasan. Telah mengirim instruksi nyandak hiji tangkal sareng taneuna dipelak ku ahli-ahli ti Indonesia di Padang Arafah. Alhamdulillah tiasa janten subur tumbuh subur. Antukna nambahan-nambahan sampai niru ayeuna. Urang Arab itu seueur nyuhunkeun tanah duka mesen duka kumaha.
ke tanah ti bangsa urang cenah ngadamel pepelakan ngadamel taman terutama di Padang Aropaina seueur tatangkalan jadi langkung asri langkung rine dina ibadah hari pangauban mah tambah modifikasi ketambahan siraman cai anu seueur ini di ibu kota Arab di Riyadh seueur leuweung-leuweung di perjalanan teh tatangkalana cenah perupa jengkol hepeu teh sarupa tutuwuhan ti Nusantara cenah pokoknya urang Arab nuar ieu kaeng denda nu ageung tapi urang Indonesia nu nuar dendana alit cenah ada menang ti urang meureun tanggal oge itu jantan pelajaran keur anjeunna yen sakumaha tanah suci ge angger kudu ngimbangan kanu kayaan hawa murni ti alam sekitar gitu anu kapikiran ku para ulama baheula ge teh aya cara ieu teh supaya Padang Arafah tiis teh ketambihan deui ku akhir zaman ieu geus teh Allah ngirim hawa tiis ngirim cai ka ditu ngirim hujan ngirim banjir kana janten hejo Arab teh timbul beberapa tutuwuhan langkung seger engke jiga mah tanah gunung gurun Sahara oge engkin mah bakal hejo deui bakal jadi danau nu ageung deui sapertos ti awal kitu panginten. Ieu saya cerita kaula wa katampi beli langkung bae carek kula minta pangampura. La haula wala quwata illa billahil azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.